Subscribe boy, subscribe. Jangan dilewat channel KCF Creator. Seru banget. Subscribe. Oke, jangan lupa loncengnya nyalain. Terima kasih. Sampai Jack Remix. Liar jasa, pusing pengangguran keski jasa terbuka panggawean acan aing nanti nitasi pemulung lah kenangan duit aing dar si pemulung lah aing lah pusing lah liar. Aduh bener bae si Wesley nyo aing keur lieur meureun teu buka duit. Geus ngalunjak manehna ka aing ya. Lain geura mulung naon yang duit jeung aing. Ih, macem-macem. Laknat ieu anak buah ieu. Woi, naon. Ai siapa gaweana? HS bae. Karek ke ngedeng mang istirahat heula naon urang. Cara ape mulung paranas. Sia teh nyaho aing keur teu boga duit. Kedeng urang neangan sabar besi di. Geus jam 22 lewat 2. Tuh kedeng urang neangan urang mulung ngamari menang 1 kilo doang ban make ngopi. Geus jual langsung kasih emas. Aduh aing daharpan ih. Aing teu boga duit kuari lieur. Geus kuari urang neangan kedeng lah. Siang geus ulah es bae nah. Urang neangan. Geus ulah mani geus baju geus pantes ameh karunya ka masyarakatna tuh. Nulis sia teh ame karunya yeuh. Ih ulah kitu ieu mah baju bagus sih ngaremekeun. Geus mana alat-alatna? Geus urang berangkat heula tuh. Geura bawa. Urang berangkat heula. Padahal mah aing geus teu hayang ya bos kieu. Lah gara-gara si Amoy sih ngajari kieu. Sepi nih nggak ada siapa-siapa. Kenal. Masa kieu eta mah lain kieu meureun nya. Kenal ayo Coba tong. Ya aduh. Oi, Kenaon kapitan Amang. Kenaon sia. Masa kieu? Eta mah kieu. Atuh kieu mah ngaranna ge kieu kos kitu kenikmatan. Masa kieu kenikmatan kieu coba praktis. Eta mah Siapa lain kieu tolong. Bego. Henteu sia kieu jeung bari bolong kieu deuleu aing curiga. Emang gitu. Berarti burung aing lancip. Enggak ya mah. Aduh aing gak si mun lain gara-gara si Amoy mah aing udah kakian lah. Pusing. Aqua semua kuari terhese nih anak aqua. Hargana mungkin turun bae. Lumayan botol ya. 3,5 juta hiji. Lah balik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aya naon, Mang? Berani kejolak wae. Mana lah gua nah. Timbang beta, aqua mahal. Oh iya. Oh, aqua mahal. Oh. Apa merekna gitu? Boleh. Ari di Batu sabaraha aja mama karek buka. Ieu kamari urang ngajual bae 3,5 juta. 3,5 ge batur mah sa mobileun. Astaga kamari mau sakieu. Sakieu 3 juta. Aduh, tunggu main aing bae mah. Lu bawa ulah lo bawa omong mang, timbang mah timbang. Ngomong kumaha aduh. Iki mang timbangnya daek aing ye, tapi aing hambur no timbangan ye. Bang prediksi bae geus mah. Urang mah ulah gede-gede main tanah, 3,5 juta wae. 3,5 juta geus timbang bae ku aing ye, 2.000 nya. Ih, mang ulah kitu tuh bos aing si Amoy. Ngopi bae mun poe mah. Jadi atuh kumaha 3,5 juta walah aja. Gas. Timbang ku ye prediksi ye. Iya nggak timbang itu. Ih, anjir bisa tamu. Paling gede lu kilo. Iya, 3,5 juta. Gas ku diizinkeun bon ya. Diizinkeun bon senang bon di luar. Oh, tungguan aing. Buat aing marah bae dia mah. Bawa barang. Jual ongko. Aing yang kabar lah. Oh enggak situ. Apa-apa na tinggi. Heeh. Aya ngajual ongko hayang mahal. Karena rasal kieu. Ih,
Mana sih tuh pemulung? Malah agak aing bae. Ih, gadis ya, ayo. Aduh, bocil lewat sesolonongan bae. Sia teh nyaho ka aing, hah? Tuh, Mang. Ih, teu aing keur lieur meureun. Sia manggi pemulung tuh. Pakai baju putih, sara roek. Ente, Mang. Ih, ayo sih ka mana jeung lewat sesolonongan bae di harapan aing. Tah ka Gang Holil. Abang Halil. Heeh. Aing minta duit ka siapa lah? Pemulung Jawa. Eueuh, geradahan ya. Ih, sih mah setiap mau cewek didelekeun aku aing tilok modal jing. Eueuh mah kumaha? Bapak kula can jajihan. Geus pokona mah sia mun manggil pemulung Ah. di Gang Holil, amun Ah. teh di Gang Jono. Oh, Bebeja kayaknya. siap, Bos. Tanya ku si Amoy gitu. Oh. Aing indek meuli pabeasan di Gang aing, cirik bae ngaruang leutik. Geus geura ka ditu. Ah. Pusing aing gawe ani mah ku si Kamseng lieur lah. Aduh, sia ceng, tik babogohan bae abang usaha capek nyar duit jeung siang wal poe. Sia mah babogohan bae dak teu gadeuleun napas aing hos-hosan tuh. Ate teh babare sih kau geus ganeng. Atuh sia aing naon kuari? Duit, kira duit yeuh. Astaga. Cewek ate yang jajan. Duit bae leuwih bisa nang golpe. Yeuh aing boga sakit doang yeuh nang tadi Kira dia lah. barang, tah goceng. Oh. Kira ditu. Si ulah babogohan bae usaha, batur mah. Geus ganeng gitu. Sekali itulah kabut. Aing boga anak kok kitu-kitu amat bisa usaha aja. Ieu mah aing bere cekanan deui ku si Amoy lah, ruyeng. Geus lah. Terima resiko na bae. Bos Amoy. Woi, kebenaran sih aku yang di Arab di tadi bae. Aing geus lieur pabeasan istri nanyakeun bae. Mana geus ka dieu tah? Duit teh ngajual ka si Mas. Itu bos, lain gitu ieu duitna eueuh. Eueuh di bae. Tadi ku anak tuh di penta di jalan dijegat. Mantakna ari boga anak. Kena usah sorangan. Eta mah ngarugikeun ka aing. Alah lunjak. Ngaran aing udah kamari, bisa nambah bogohan Pot doang. aing yo telok menta ka batur aing usaha sorangan aing mah. Dia minta kain kene geus sia. Geus wani sia kuarina ka aing. Tulan kitu sia ge minta di aing. Sih. Kencangak eta. Pan aing bos, Oh, si sih. anak buah kudu patuh ka aing. Oh, atuh ampurai, marah bae siang. Sia aing Pijitan na aing, kumaha pijitan nanya, kuari di dia pijitan. Oh, geus lah. Geura. Aing minta maaf bae sia. Oh. Kayak isuk aing insyaallah tah aing ala deui moal mulai moal dibikin ka anak aing gantian siana. Segitu kula macem-macem sih nya. Eta ulah Kudu mau duit. Tendon sieun aing. Is. Tendon anjir. Kalaunan remuk. Ieu aing geus mah leutik. Atau geus ih yang penting mah cager we. Beli kopi gerak ka ditu. Duit di mana? Nah, utang kita ku aing gitu. Oh, geus Ngetek lah. siol. Geus aing kopi le.